Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Amin. Salamun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah biqudratillah. Bismillah bil iradatillah. Bismillah ya nurullah. La haula wala quwata illa billah. Puji syukur ka Gusti Nu Maha Suci, Allahu Rabbul Izzati nu manitih dina diri nyakrawala dina rasa nu sampurna. Sadaya puji kagungan anjeunanana, sagala nu jadi tajali anjeunanana, sagala anu obah kalawan gerak angin kersa anjeunanana, nyatana sang hirup. Alhamdulillah urang dina wengi ayeuna tiasa kumpul ngariung deui dina raraga urang pengkajian, penghayatan, penggalian kana kaagungan Allah, tanda-tandana Allah nu disebat ayat antara Al-Quranul Karim katut Al-Quranul Qadim. Nu aya di alam sagir katut nu aya di alam kabir. Dina wengi ayeuna urang nyanak linu unggal ning dalil surat Al-Baqarah ayat 222. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbu minat tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Taeta tungtung nanya akhirna kade. Sanya nyana Allah mika cinta pikeun ka jalma anu ngajalankeun tobat. Tur Allah mika cinta pikeun ka jalma-jalma anu nyucikeun pribadina, hartina susuci pribadi. Tobat di dieu lain nganung harti urang tobat zaman ti heula sawaktu urang cicing dinu syariat. Cukup urang tadi dinu syariat apan kapungkur ka halaman ngucapkeun urang istighfar, ngaos doa tobat, Rabbana dollamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nun Gusti abdi rumaos abdi dolim ka diri abdi. Nun Gusti abdi rumaos abdi nganiaya ka diri abdi, tapi bari jeung teu apal geus dolim naon urang ka diri jeung nganiaya naon urang ka diri. Terus teh? Sabab hanya perasaan sifatna kaduhung urang tadi dina lampah-lampah nu geus kasorang. Kusabab urang tadi keur ngala dina hasilna
kerengala dina akibatna amal perbuatan urang nu ngajadikeun wisaya kana raga, wisaya kana perasaan. Akhirna urang sadar yen urang milampah tina kadoliman. Kapungkur urang keur waktu dunu syariat hanya memandang yen urang pernah ngalanggar aturan agama, tina kamusyrikan, tina kamunafikan, tina kakupuran, tinu kakapiran, sabab urang rumasa awak urang diasupan kumang rupa-rupa hawa nafsu, kumang rupa-rupa angkala murka. Sedengkeun kurang digali tuluy dikaji terus-terusan, urang teu sadar yen geuning aya kamungkaran anu tersembunyi, kakupuran anu nyumput, kakapiran anu saeutik gedena nyangkaru anu ku urang can kakontrol. Naon urang menjarakeun diri urang sorangan, urang ngabelenggu diri urang sorangan, urang ngabalieur tina dirina. Terus ngajalankeun susucina, urang cukup ku ngucapkeun istighfar bari ngucurkeun cai panon. Urang cukup hanya susuci, urang nyokot cai tuluy kurang diabdasan ieu jasmani, dikumbah leungeun urang, dikumbah rarai urang, dikumbah cepil urang, dikumbah sampean urang. Pan kitu urang geus ngarasa suci, urang geus ngarasa lepas tina kotoran-kotoran. Itulah kasombongan anu tanpa disadari. Dina bab susuci syariat memang telepat aya nu disebut ngaleungitkeun hadas leutik jeung aya nu ngaleungitkeun hadas gede saatosna urang junub. Pan kitu semet kakitunya hadas leutik jeung hadas gede. Hadas leutik cukup ku wudu, hadas gede cukup ku adus. Eta henteu lepat, dah hukum fikih aturanana kitu. Sedengkeun digali ku hakikat nu namina hadas leutik jeung hadas gede nu nyangkaruk dina batin, apakah ku urang geus diwuduan, apakah tos diadusan? Kunaon urang tadi saatosna ngaleungitkeun hadas leutik, saatosna urang wudu menghadap ka Allah, tapi ngan sakadar jasmanina wungkul, pikiran teu daek cicing nya, katenangan urang sirna ngan sabatas ngabubarkeun kawajiban sabab aya dina kaparduan, tapi teu sadar la tusriku billah
la tusriku billah. Urang masih keneh musyrik ka Allah. Naon nyatana urang musyrik keneh ka Allah, bahwa urang ngerasa yang segala rupana ibadah boh migawe salatna, boh migawe wuduna, bahwa urang anu wuduna, urang anu susucina, urang anu salatna teu sadar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kan gitu, yen hirup nyatana Allah. Urang geus ngarampas ka hak anjeunanana, urang ngabalieur ka anjeunanana, urang teu sadar, urang lir ibarat regang anu masih keneh nempel dina dahanna nu disebut tadi catangna atanapi dahanna. Bisa manjangan eta dahan, bisa daunan eta dahan, ku sabab kadi masih keneh ngahiji jeung tangkalna. Mangka dina tangkal berarti aya akar. Kan gitunya. Tapi dahan lamun geus pisah jeung tangkana leungit bahasa dahanna tinggal nu disebut pangpung. Naon bedana jeung ieu raga? Hakikatna susuci lain ngan sakadar urang wudu, lain ngan sakadar urang adus. Tapi kade wudu batin jeung adus batin eta nu kudu ku urang diterapkeun. Eta nu kudu ku urang dipigawe. Sabab batin wadahna kolbu, batin pikeun alat, pikeun mengenal ka Gusti. Tapi lamun eta batin ku urang can diwuduan, eta batin acan adus, mangka urang can kaasup nu arti susuci diri, kakara bebersih jasmani. Kartos teh. Tapi kade tong ngalepatkeun kanu syariat nya da kitu dina hukumna, da ieu mah nu dikajina ge hakikat. Pikeun tadi jalma-jalma anu berpikir kalawan ngagunakeun akal sehat, anu dibarengan jeung imanna kalawan takwana. Geura sok geura buka dina surat naon Al-Ahzab ayat 33. Cobi geura kumaha? Surat Al-Ahzab ayat 33. Anu hartosna tetap cicing di imah anjeun sarta ulah ngahias jeung laku kawas jalma jahiliyah baheula. Tetep cicing di imah anjeun. Hartina nu mawi kapungkur aya bahasa karang pawitan, tempat wiwitan. Kan itu. Hartina tempat wiwitan adalah Baitullah, alam kolbu. Tanpa disadari urang keluar di karang pawitan. Tersadar kana wiwitanana, tersadar kana kagustianana, urang nuturkeun hawa nafsu, urang nuturkeun pikiran, jeung nuturkeun ego, akhirna urang milampah dina katakaburan,
urang milampah dinu kaegoan, mangka urang lumampah dinu kajahiliahan, hartina dinu kabodohan. Teraskeun Serta ulah ngahias jeung laku kawas jalma jahiliyah baheula. Dihias kurang tadi tina timbul pikiran, dihias kurang tina amal ego urang, anu selalu urang hayang dipuji jeung pupujieun, anu selalu urang angkuh jeung takabur, ngarasa bener eta pribadina, ngarasa geus nya eta pribadina, ngarasa pang benerna eta pribadina, sehingga urang gampang nyalahkeun batur jeung gampang ngagorengkeun ka batur, oge gampang nuduh ngalainkeun ka batur. Nya. Teras Teguh salat, mayar zakat jeung taat ka Allah jeung Rasulna. teguh urang cicing dina salat. Salat syariat meureun tadi kurang kalaman, tapi tujuan dina salat adalah kasadaran. Jadi salatnya naon? Sadar. Nya. Sabab tujuan dina salat adalah sadar. Kalawan urang mayar zakat ngaluarkeun tina sifat angkara murka, ngaluarkeun kaegoan, ngaluarkeun tina pikiran-pikiran anu goreng, ku urang dikalaluarkeun sabab eta lain diri urang nu sabenerna. Nya, pan kitu. Mangka urang sing taat ka Allah jeung ka Rasulna, saha nyatana nu hirup jeung hirup anu tunggal ayana, satu kesatuan anu teu bisa dipisahkeun. Lir ibarat seuneu jeung panasna, cai jeung tiisna. Lir ibarat lauk jeung caina nu geus moal bisa dipisahkeun. Pan kitu. Antara tadi Allah lan Rasulna. Allah nyatana hirup, Rasul nyatana rasa, nu ngajadi rasaning Allah sejatining urip, Gusti guru sajati anu kudu ku urang dituturkeun. Itulah nu disebut karang pawitan anu sajati. Mangka urang pengkuh, mangka urang tetep cicing dina bumi na anjeunanana anu ayeuna diinventariskeun ka urang, nu ayeuna jadi fasilitas pikeun urang lumampah ngemban tugas ti Gusti nu Maha Widi. Tah jadi kanyataannana dina tobat, hartina can cukup urang ku istighfar, tapi tobat di dieu adalah pindah asana urang kaluar, ayeuna urang ka jero, kembali kana karang pawitanana, kembali ka Gustina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ti ayeuna keneh. Beres teh? Eta anu ku hidup kudu diterapkeun. Kalawan susuci diri kade, lain urang tong ngarasa cukup pedah urang tadi geus wudu, tapi aya intisarina dina susuci adalah ngabersihan tina pikiran-pikiran anu negatif, kasombongan, katakaburan, kamusyrikan geus pasti, tapi tadi batin urang anu kudu diwuduan jeung diadusan. Eta anu disebut tadi, innallaha yuhibbu minat tawabin wa yuhibbu minat muttatohirin.
Allah mika cinta pikeun jalma anu tobat kalawan jalma anu pikeun susuci pribadina. Nya jadi kasimpulanana tobat jeung susuci lain ngan sakadar jasmani tapi urang salaku rohani urang kembali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun urang pasrahkeun urang sanggakeun kanu gargungan hakna nyatana nurani hirup atanapi Allah atanapi ruh nya eta anjeunana anu berkuasa urang sakadar dharma lakon urang ngan sakadar ngajalankeun berarti urang tadi lamun geus nerapkeun urang masalah batiniana non dibersihan ku urang tina sifat kaegoan kakupuran jeung kakapiran mangka tadi urang geus melebet kana tempat wiwitan anu sajati nya jadi diri sendiri mangka kabahagiaan jeung kabagjaan anu ku urang bakal dirasakeun ti ayeuna keneh. Tah muga dina ieu penerangan tobat kalawan susuci nya sing ngajadikeun tungtunan ka hidup susuci kalawan tobat anu sabener-benerna. Nya sakitu panginten dina wengi ayeuna pengkajian ngagali dina surat Al-Baqarah ayat 222 sareng surat Al-Ahzab ayat 33. Hapunten tinu kakiranganana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Salamun.